Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dongeng Sunda Tatar Pasundan, wilujeng tepang sareng simkuring sapara kanca. Kata acan diteraskeun kana dongeng Sunda, simkuring sapara kanca ngahaturkeun sawunuhun lak saketika bingahan kana pangdeudel ti Mitra Pasundan sadayana. Sumangga Mitra Pasundan. Para mitra sadaya, sumangga wang cobi-cobi teraskeun serial silat Sunda, Jurus Tapak Geni ngalawan Aji Banyu Biru, karya Saderek MJ. Mitra Pasundan, sakumaha parantos di pedar, wire harita teh jawaran olahraga geni. Tajong jona mah ngandung kakaget anu pohara, lantaran hiji jalma nu lelah Gayatri, babarengan jeung musuh kabuyutanana, nu lelah Aditya. Sabara jongjonan mah raga geni pinuh ku kabingung. Nu satulina mah nyieun hiji kacindekan, yen manehna kuduna tanyakeun eta hal ka masyarakat lembur. Garendengna raga geni laju jorewat inya nangajolat luncat ninggalkeun eta wewengkon. Mitra Pasundan, Aditya dibarengan ku Gayatri oge ku anakna nu awewe nu lelah sekar. Harita teh masih lalampahan di satengahing marga. Padatina ari dibedal terus-terusan mah teu wudu bae, maranehna teh anjog ka wewengkon Citemiang. Satulina nama eta padati teh ditujukeun ka pelebah paguron Renggajaya. Barang anjog ka gapura paguron Renggajaya, Gayatri langsung turun tuturubun laju gorowokan ngagerowan pangeusih paguron. Tolong akang, aceuk, tulungan kuring. Pokna bari rawah riwih menta panulung ti sakabeh jalma di eta paguron. Teu kungsi sabaraha lila. Aya sabaraha awewe sapantarana nyampeurkeun kalayan ditutulkeun ku sabaraha urang anak buah ti paguron Renggajaya. Geuning Gayatri, aya naon gogorowokan. Ceuk eta awewe bari imut ngagelenyu. Ieu, ceuk, Kang Aditya, ceuk. Cek Gayatri bari geuwat lumpat muru kana padatina. Eta awewe teh nuturkeun. Barang inya ranret nenjo ka jero padati, gebeg manehna ngaranjug. Ningali Aditya keur ngalempreh bari tempes-tempes tina sela-sela bibirna kaciri aya getih ngalei ngan geus rada garing. Sagancangna eta awewe ngagentak marentahkeun anak buahna sangkan ngagotong Aditya dibawa asup ka jero padepokan. Ret ka sekar. Nu manehna teh ingsrik-ingsrikan bari sasambat kanu jadi bapana. Gancangna carios Mitra Pasundan. Aditya ditempatkeun di tengah hiji imah. Teu sabaraha lila, saurang lalaki datang bari nungtun budak lalaki saumuran sekar. Aya naonis? Aya Garati geuning. Ceuk eta lalaki bari neuteub antep kanu keur ngagoler di tengah paimahan. Ih Aditya Kang. Kakawis nama tatuparna Kang? Ceuk nu awewe, nu tayalian Rengganis wastana, sedengkeun lalaki nyaeta Sanjaya. Kalayan teu diengkekeun deui. Sanjaya langsung mariksa kaayaan Aditya, laju nitah salah saurang anak buahna, tina nyokot cai nginum sacangkir. Saenggeus cai datang, Sanjaya ngaluarkeun mustika batu ampar tina satukangeun bajuna. Saterusna eta mustika teh diantromkeun kana cai. Cai teh jadi beberbesan siga nu ngagolak. Sanggeus dirasa cukup, terus mustika dirawatan deui sarta caina diinumkeun kanu gering ka Aditya. Kumaha Kang? Gayatri tumanya teu sabar hayang nyaho hasilna. Saya nama Aditya di dieu heula.
Aya sabaraha tulang igana nu parotong. Janten kedah dileukeunnan di landonganana. Da ari mustika mah mung tiasa mulihkeun tanagi sareng tatu di jero bungkul. Ceuk Sanjaya mertelakeun. Gayatri nangkep awak Sekar bari manehna carindak-dak. Nya, tos bae di dari heula dugi ka Aditya pulihnya. Rengganis milu mairan. Tatuluy namah mitra Sanjaya marentahkeun dua anak buahna sangkan mindahkeun Aditya ka jero kamar. Kumaha ngawitana ite dugi ka tiasa kieu. Sanjaya nanya pinuh kapanasaran. Duh pijujutan mah kieu Kang. Ceuk Gayatri lagi nyaritakeun nu kaalaman ku manehanana jeung kulawargana. Timimiti kapireng nu parearea omong. Najan teu nyakseni langsung, tapi dikira-kira mah Aditya teh patolak jeung hiji jalma. Da barang Gayatri kaluar tina padati eta, Aditya teh keur ngagogoler. Jadi inyana teu ningali saha nu dilawan ku Aditya. Tah kitu manawi Kang. Teu kajantenan teh kitu. Ceuk Gayatri mungkas carita anak-anak. Upami teu lepat mah manehna teh nyangkenkeun namina teh Raga Geni. Teu Kang. Pokna Gayatri bari cumalimba. Raga Geni. Asa kakara akang mireng eta ngaran. Ceuk Sanjaya bari semu kerung. Sumuhun Kang. Asa nembihan urang nguping nami Raga Geni teh. Ceuk Rengganis bari siga nu mikir. Nyakeun eta mah. Urang taroskeun wae ka Aditya. Upami anjeunna tos tiasa diajak nyarios ku urang. Ceuk Sanjaya nandeskeun. Ayeuna mah akang rek neruskeun heula latihan. Keun bae Aditya mah sinareureuk heula di dieu. Pokna bari jung nangtung kaluar ti imah. Taterusna mah mentos anak buahna sangkan neruskeun latihanana. Mitra Pasundan. Kocap ti harita Gayatri jeung Sekar tetep renggenek di paguron Renggajaya. Malahan mah ku Rengganis ditempatkeun di salah sahiji imah nu aya di jero paguron. Sekar ge rada kaupahan ku kitu teh mah sabab aya baturna nyaeta nu ngaran Darma Aji, buah kacintana Sanjaya jeung Rengganis. Pikeun ngabejaan ka kulawarga Gayatri. Sanjaya ngutus salah seorang anak buahna pikeun nepungan kolotna Gayatri di lembur sarta ngabewarakeun ngeunaan kajadian nu tumiba ka Aditya jeung Gayatri. Mitra Sunda wangkantunkeun heula kumaha kaayaan Aditya jeung Gayatri di paguron Sanjaya jeung Rengganis. Harita teh jawaran olahraga geni. Tumanya ka sabaraha urang pilemburan ngeunaan Aditya jeung Gayatri. Sanggeus meunang katerangan sabaraha urang jalma. Maneh narik hiji kasimpulan. Yen enya cenah. Nu ngaranna Aditya teh tayalian Adi Beuteung Raga Geni. Mun kitu mah si Aditya teh Adi Beuteung aing. Gerentes Raga Geni satutasna meunang katerangan ti urang lembur ngeunaan Aditya jeung Gayatri. Tapi Adi Beuteung tinggal Adi Beuteung. Aing bakal tetep males pati kasih Aditya jeung balad-baladna. Tungguan sia. Aditya. Aing Raga Geni bakal datang males pati. Taterusna aing nu bakal ngawasa dunya kajawaraan. Ceuk Raga Geni ngagendeng sorangan laju lempang mapai-mapai jalan satapak di pelemburan. Dikeresakeun ku Maha Kawasa. Tabot manehna ngagedi lempang. Kaseuketan pangreungeun Raga Geni bisa nganyahuankeun aya sabaraha urang jalma nu lalempang nyampeurkeun ka palebah manehanana. Cerelat! Gancang pisan Raga Geni luncat kana dahan tangkal kesemek anu kabeneran aya di sisi jalan. Panona red neuteuk seukeut ngawaskeun kapal basora nu tinggal rendeng. Teu kungsi lila. Kurang leuwih 8 urang jalma patinggal di rusuhan. Sim horeng eta teh komplotan ulah si Gobang.
Ya jeng. Kelayang. Jirim Raga Geni ngalayang laju pancuh nangtung megaten jajalanan si Gobang saparakanca. Hup. Si Gobang ngaranjug kaget liwat saking ningali ejal memakai kedok kulit macan ngebedega di hareupeunana. Meh bareng anak buahna pada maresat gegaman belog. Hei, sahayaing. Wadi-wadi ngahalangan jalan dewek. Hingkir sia. Lamun embung sieulah papisah jeung awak. Hingkir. Si Gobang muncereng nyarekan lak-lak dasan Karaga Geni. Bisi ari lain teu apal. Kaula ngaran Raga Geni. Lamun ari lain kabeh hayang pada salamet. Andika kabeh kudu jadi anak buah kula. Ceuk Raga Geni tandes naker. Sedan kumayu asia. Tada hieu panarajang si kami. Iya. Si Gobang teu bisa nahan amarahna nu ngabela-bela. Sebut manehna narajang, gurilapna seseukeut belog ngarah kana palbah beuheung Raga Geni. Iya. Tapi Raga Geni ngan sakilat ngageserkeun awakna ka belah kenca. Atuh, bos. Bedog si Gobang nyamos ngahakan angin. Jeng, jeng. Sababaraha anak buah si Gobang ting arajleng milu ngaraponan ka jawaran lah Raga Geni. Tapi teteh Raga Geni teu cicingin. Bedog nuting salembar teh ditakisan ku pigeulang leungeun Raga Geni. Su, kies, kies. Sakabeh anak buah si Gobang kaasup si Gobang nu jadi pimpinana. Pada olohok mata si meuteun ngembang kadu sabab kabeh bedog teh pararotong jadi dua bagian. Pak, pak. Kakaget si Gobang teu lila. Manehna saguatan nyebut narajang deui. Ya, peurupna ngarah kana palebah dadana Raga Geni. Yo. Jeblon. Peurup si Gobang nenggal pisan kana dada Raga Geni. Tapi si Gobang ngaranjug deui bae. Lantaran lain ngan saukur Raga Geni nu teu regrog-regdog tapi peurupna asa nonjok batu karang anu kacida teu asing wedelna karasa nyeri ramo-ramona asa remek. Sabot si Gobang dina kaayaan kaget nu pohara bari sumengir. Hiat ngan sakilat Raga Geni najong careham si Gobang. Yes! Kacepetana teu bisa katutulkeun ku panenjo manusia biasa oge si Gobang. Hiyo! Jeblot! Wah! Si Gobang ngagero nahan ka nyeri. Awakna ngajengkang ngababengkang. Ningali kaayaan kitu masa kabeh anak buah si Gobang pada malalundur. Kocap kacaturkeun mitra. Di hari tamah si Gobang kalayan anak buah nganyatekeun diri. Rek satria satu hukum awula kajawaran unalah Raga Geni mitra. Mitra sadaya, si Gobang saparakanca serah bongkokan ka Raga Geni. Nu satuleuh nama si Gobang tumanya ka Raga Geni. Den, ayeuna bade kumaha urang Den? Di sima abdi saparakanca pasti bakal tumut turut kana parentah Aden. Pokna deui bari neuteup ka Raga Geni. Ieu. Ayeuna urang neangan tempat pikeun tetep tumetep. Raga Geni bari neuteup ka jauhna. Di mananya? Kira-kirana aya paguron rada deukeut ti lebah dieu sarta loba muridna. Pokna deui nanya ka si Gobang. Nu ditanya rada ngahuleng lantaran manehna mah sasatna teu pati apaleun ka paguron nu deukeut ti dinya. Tapi teu lila si Gobang cumarita, "Oh, aya Den, aya. Umur rada tebih ka palih tonggo." "Di mana? Di mana Gobang?" Raga Geni tumanya bari neuteup seukeut ka si Gobang. "Di palih mumunggang Gunung Papandayan Den. Upami teu lepat mah nami pagurona teh. Oh, naon euy?" Ceuk si Gobang tumanya bari ngareret ka anak buahna sugan anu nyahoeun. "Kandang wesi, Kang." Ceuk salah saurang anak buahna si Gobang mertelakeun ka pingpinanana. "Oh, Den, paguron kandang wesi Den." "Oh, kandang wesi. Teu isukan urang jora kita paguron kandang wesi teh euy." Ceuk Raga Geni daria.
Ayeuna mah kusababan ci geus sareupna andika kabeh kuku larek dipentes gawe. Pokna bari neuteub ka si Gobang jeung anak buahna. Mangga Den, abdi sadaya-daya kanggo ngalaksanakeunana. Mangga. Ceuk si Gobang bari neuteub oge ka Raga Geni. Gobang, peuting ieu. Andika kabeh kudu neangan pikeun pibekel isukan euy. Carana mah kumaha andika bae. Tah, kukuring ditungguan di ieu patempatan. Kaharti teh ku andika, Ceuk Raga Geni marentahkeun kalawan Daria. Mangga Den, diestokeun pisan Den. Ceuk si Gobang oge Daria manehna pikeun ngalaksanakeun pancen kahiji tinu jadi pimpinanana. Sanggeus kitu mah jeng corelat Raga Geni luncat kana hiji dahan tangkal kesemek laju ngagulantung siga kalong bari peureum. Sedengkeun si Gobang jeung anak buahna mah jangjung arinit buru ka hiji pilemburan rada deukeut. Nu neuah lembur si Gombong. Mita Pasundan kacaturkeun isuk-isuk lembur si Gombong geunjleung. Sakabeh pangeusi lembur pada nyaritakeun ngeunaan kajadian Rajapati tadi peuting di imah Juragan Tanu nyaeta hiji jalma jugala di eta lembur. Talian ti harta bandana nu dibawa ku maranehanana nu nyolong, Juragan Tanu jeung pamajikan oge pada perlaya jadi korban tina katelngesan para rampok nu ngaranjah ka imahna. Dina wanci carangcang tihang, salapan jirim ngagardig lalempang bangun rusuh mapai-mapai jalan satapak. Ting horeng si mana horeng, tayalian eta rombongan Raga Geni nu marehna teh keur lumaku rek ngajorag ka paguron Kandang Wesi nu ayana di memunggang Gunung Papandayan. Lalampahan ka paguron Kandang Wesi teh rada jauh oge. Ceuk keterangan si Gobang mah eta lalampahan teh ngabutuhkeun waktu sapoe sapeuting saupama disorang ku badarat atawa lempang mah. Kapaksa ku sabab kepentingan di jalan. Raga Geni sapara kancang ngardeuhkeun kacape di sisi pileuweungan. Raga Geni mah biasa sarena teh ngagantung siga kalong. Sedengkeun dari si Gobang jeung anak buahna mah tinggal oleh dina jukut nu ngajembrung. Isuk lalampahan ka Kandang Wesi diteruskeun deui. Kira-kira wanci haneut moyan marana anjog oge ka memunggang Gunung Papandayan. Di hareupeun gapura paguron Kandang Wesi. Di dinya aya 4 jalma nu narangtung ngabardega. Heup, eureun. Saha andika? Salah saurang nu ngajaga luncat ngahalangan jajalanan si Gobang jeung anak buahna nu rek asup ka jero paguron. Dewek hayang panggih jeung guru lain euy. Montong ngahalangan, bisi dicabok aing. Ceuk si Gobang teu geugnaker. Keheula kisana. Mun nya hayang panggih jeung guru kuring, cing atuh, sing boga sopan santun dina ngomong. Ceuk nu ngajaga bari neuteub seukeut ka si Gobang. Wah, sia mangalila-lila. Ceuk si Gobang laju ngabistelkeun peureupna ngarah kana palebah cukang irung nu jaga. Hiat, hiup, plos. Tenggelan si Gobang nyamos nahanca angin. Sabab nu jaga tadi ngagentak ngagiwar ka belah kenca. Baturna nu tiluan cungjeng laluncatan laju pancuh nangtung. Opatanna sajajar bari sayaga diri. Si Gobang merentahkeun anak buahna sangkan maju. Maju oi, kapok. Celeng. 7 anak buah si Gobang ting arajleng ka hareup. Tengah engkekeun deui si Gobang jeung anak buahna laju narajang babarengan kanu opatan. Bedog pating suruwuk ngarah kana palebah awak-awak lawan. Orokaya. Eta nu opatan oge teu eleh geusitna. Maraneh langsung laluncatan bari mesat bedogna sewang-sewangan. Tarung ijen patutunggalan geus teu bisa dipondah deui. Sora pating gero awor jeung sora trong-trangna bedog nu diaradu. Najan kaasup murid nu pinilih. Ari ngalayanan 2 lawan sekaligus mah teu burung kadeseh oge.
Nu opatan nungtutan ngajerengkang bari ngahargung nahan ka nyeri. Sabot kitu. Kalayang. Aya hiji girim nu ngalayang laju pancuh celep nangtung dihareupeun si Gobang jeung anak buahna. Si Gobang jeung anak buahna pada saya gapikeun ngaraponan jalma nu anyar datang. Ke. Aya naon kisilah? Datang kisilah ributan di dieu. Ceuk eta jirim nu anyar datang. Saileng, cankeun, saha? Si Gobang nyorongot kanu anyar datang. Kula, nu katelah Ki Bardan. Pupuhu ieu paguron. Ceuk eta jalma nu tayalian guru utama paguron kandang wesi nalah Ki Bardan. Oh, jadi Andika pimpinan ieu paguron, kabeneran atuh. Ceuk si Gobang. Bener, kaula pisan, pupuhu ieu paguron. Naon maksud jeung tujuan kadatangan kisilah saparakan ka dieu ka paguron kaula? Ki Bardan tumanya tenang naker. Yo, kadatangan kaula ka dieu rek menta paguron kanang wesi. Mun dibikeun syukur, mun teu dibikeun wayahna kaula bakal ngayakeun tindakan ka Andika. Ceuk si Gobang dari naker. Nah manikawas kana kejo bae kisilah mah. Maki jeung rek menta paguron sagala. Mun rek diajar mah hayu urang babarengan diajari dieu di paguron. Ceuk Ki Bardan bari mesem. Aing lain hayang heureuy deuleu. Dibikeun atuh moal. Ceuk si Gobang bari ti popolotot menta kacindekan. Tangtuna moal bisa kisilah. Sabab ieu mah tinggal ti karuhun kaula. Ceuk Ki Bardan tandes ngajawab. Oh, eta hartina si lain hayang ditindak ku dewek, ha? Terang! Hiat! Si Gobang miheula narajang ditutulkeun ku anak buahna bedogna dihembatkeun rek nigas tak-takna Ki Bardan. Ki Bardan ngajilirikeun awakna ka beulah gigir. Hut! Pos! Bedog si Gobang nyamos. Barang jang kitu, leungeun katu Ki Bardan ngetig pigeulan leungeun si Gobang. Yes! Si Gobang ngerepeng bedogna ngacleng. Hayo, serang! Lain sarising bae, serang! Serang podaran ieu mangkluk teh. Ceuk si Gobang paparentah rada ambek anak buahna nu kalah pating polohok mata simeuteun. Mitra sadar kana kaayaan 7 urang anak buah si Gobang meh bareng narajang ka Ki Bardan. Bedog pating seruuk ngarah kana pelebah sakujur awak Ki Bardan, tapi lain oge Ki Bardan. Nyata pupuh paguron kandang wesi nu kawentar, lamun inyana kudu kitu wae serah bongkokan ku serangan siga kitu. Ciat! Awakna kokolebatan lir kalangkang nyingkahan sabetan-sabetan bedog lawan. Malahan kalawan teu disangka ti anggalna ku para lawana anak buahna Raga Geni. Iya, tenggelan satapanajong Ki Bardan tinggal borkeun kana awak anak buah si Gobang. Dina waktungan sagebrakan, 7 urang anak buah si Gobang malahan mah jeung si Gobang ngasorangan. Bragrug rubuh bari sumarengir nahan ka nyeri. Dak dumadak. Iya, kalayang. Aya jirim nu ngalayang. Jereg-jereg. Hup. Manehanna pancu dihareupeun Ki Bardan. Lamun ningali kana gerakan nu bangun haram pangenaker, Ki Bardan ngarti yen jalma nu anyar datang teh lain jalma samanea, teu bisa disaruakeun jeung si Gobang katut baturna. Hebat oge. Hebat. Ngan sagebrakan. Andika geus bisa ngarubuhkeun anak buah kaula. Ceuk eta jirim tayalian ti Raga Geni nu tara leupas tina kedok kulit macana. Saha Andika? Saha nu sabenerna? Ki Bardan gancang tumanya ka Raga Geni. Kaula nalah Raga Geni nu bakal ngawal sadunya kajawaraan. Ceuk Raga Geni bari seuri sinis. Anjeun kari milih mun hayang salamet pasrahkeun ieu paguron Andika. Kata Andika bakal jadi jalma kepercayaan kaula. Lamun henteu,
Kaula moal asa-asa dina tumindak ngalakukeun hiji tindakan nu mata ngarugikeun ka Andika saparakanca. Pokna kalawan tanda snaker ka Kibardan. Hampura lur. Sakali deui kula nandeskeun hampura. Kula moal mikeun ieu paguron ka anjeun. Kibardan ngawalonan dari ya. Kurang ajar. Kurang ajar sia. Rasakeun ieu. Hiat. Teu anta parah deui raga geni narajang bari ngagerohan daruan peureupna ngarah kana palebah dadan menjadi lawana Kibardan. Hiat. Angin samberanana nebarkeun hawa panas. Kibardan manehna sateka pola ngimbangan kana gerakan jeung cepetna jeung katangginasan raga geni. Dua jirim li dua kalangkang cumorelat silih serang silih tarajang. Nalika bantrok dua kekuatan ngalibatan leungeun sewang-sewangan. Karasana teh ku Kibardan yen leungeun raga geni teuas alah manan batu. Pigeulang leungeun Kibardan asa remek. Hiateng. Kibardan narajang diruntuyan panajong sarta tenggelan ngarah kana palebah awak raga geni. Tapi raga geni kalah ka cicing. Manehna teu nyingkahan panarajang menjadi lawan. Nu antuk nama hiat. Runtuyan panarajang Kibardan kena kana awak raga geni. Tapi Kibardan ngaranjung kaget. Lantaran raga geni siga nu teu ngarasakeun naon-naon tina tumrapna tenggelan. Padahal panarajang nate kalawan dibarungan ku tanaga lapisan sapinuhna. Kalah kaleungeun Kibardan sorangan nu karasa nyeri. Kibardan hemeng tabot Kibardan ngajanteng ngarasakeun kakagetna. Ngan sacurelat raga geni ngasukeun tenggelan ka palebah dada Kibardan. Hiat jebrat. Kibardan ngagero kaget. Dadana karasa nyeri jeung panas. Tina sela-sela bibirna ngalay getih semu hideung. Mun geus kitu, rek kumaha Andika Bardan? Cik raga geni bari neuteub seukeut ka palebah Kibardan nu keur nyobaan nangtung. Pula keukeuh moal mikeun ieu paguron ka Andika. Salila keneh masih bisa ngarenghap. Kula bakal bela pati ka ieu paguron nu diwariskeun ku luluhur kula. Walon Kibardan tandasna kerna jan bari sumengir. Kitu nya pateka dan Andika geus moal bisa ditawar deui ku kaula. Moal wayahna kula moal mikeun ieu paguron ka Andika saparakanca. Wah, perenan wae den. Tong dipikarunya, perenan. Si Gobang mairan titukangeun raga geni. Kising Gobang. Ieu, Kibardan. Lamun kitu mah maneh geus bosen hirup meureun Bardan. Ceuk raga geni bari ngancam manehna mun cereng. Nu saterusna mah raga geni saya gadiri pikeun naraja ngadua kalian ka Kibardan nu can bisa mancuhkeun deui tangtungan oge kuda-kudana. Hiat, modar Bardan sia. Yeah. Raga geni ngacorelat narajang peureupna ngarah kana palebah sirah Kibardan nu keur ngahuyung-kuyung manehna teh. Teu sayaga Kibardan teh estu manehna mah kuda-kudana ge teu bener. Kibardan pasrah kana eta kaayaan. Dalah di kumaha oge manehna teh geus teu bisa ngimbangan kacepetan gerak raga geni. Murid-murid paguron kandang wesi nu naringalikeun nu jadi pupuhuna. Marana tarungkul ngahawas bakat kuatir ngabayangkeun jadi guru jadi korban katalangesan raga geni. Tapi kajadian saterusna mitra. Eta teh matak ngagetkeun sakabeh nu aya di eta patempatan. Sumawana raga geni maka kagetna probah jadi amarah ngabela-bela. Lantaran saatan panrajangna keuna kana sasaran. Hiat! Los cirim Kibardan leungitan palebih ilang tanpa karana paribasana. Nu ngajadikeun panrajang raga geni nyamos ngakan angin. Keluar! Sasia! Tembongkeun diri sia. Raga geni gogorokan bari ngemu hiji kakeuheul nu lain lumayan. Paneuteup rutet ka saban madhab. Ningalian jalma saha nu andon suka bebela ka Kibardan. Sanggeus ngarasa Kibardan taya di eta patempatan. Raga geni mitra ngareret ka sakabeh murid-murid paguron kandang wesi. Cageula mitra. Jurus tapak geni ngalawan Aji Banyu Biru
karya Saderek MJ. Hatur nuhun ka Saderek MJ oge ka wargi dongeng Sunda nu mulia. Sumangga wargi nu mulia. Cag mitra hatur nuhun sareng hapuntenna nu diseja tina samudaya kalopatanana. Hatur nuhun ka nu nyeratna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.